Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudah. Sholata wa salaman daimaini mutalasimaini ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ittaqullaha faqad faza man ittaqa wa qad khaba man asaq. Qala Allah Ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Para santri-santriya, para ibu, para bapak, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dina ayeuna tiasa mitemian sok sanajan diguyur hujan tadi. Mudah-mudahan singnyana barokah kangge urang sadayana, ugi mukminin mukminat, muslimin muslimat sadayana. Hanca urang teh dina bahasan tartib nujur namai ngarengsekeun opat surat. Surat Alaq kahiji, surat kedua surat Al-Qalam, katilu surat Al-Mudaththir, opat surat Al-Muzammil. Nah, alhamdulillah dina mitemian ayeuna kawitan deui kalarasan surat kalimat teh nyaeta surat Al-Fatihah. Salamun di namun disebut nanti di emut deui mun berdasarkan nami surat kahiji Al-Alaq teh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, berarti titah pembacaan ya, titinggalian dibaca, bahkan ieu tos diajar di awal keneh karena aya hidayatul ilham nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga bayi nu namanya lahir teu diajarkeun ku kolotna ku ibu bapana jeung sajabana kumaha carana ceurik gitu. Jadi urang sararea sok sanajan teu pernah inget harita tapi ningali adi, ningali budak urang geus boga budak kitu nya, ningali budak tetangga begitu ngalahirkeun teh sok disada sareuring sararea. Tah eta teh pan lamun dihitung secara keilmuan mah baru kuduna mah diajar heula budak teh. Kitu nah ku paraji atau napi kokolotna. Sok kieu cerik teh kitu nya. Napi kitu nya. Malah mungkin lamun diajarkan kalah teu kaharti ku budak teh. Budak teu jempel bari maletet kitu nya bisa ningali. Nah, tapi masya Allah begitu lahir eta budak langsung ngajerewet ceurik tanpa diajarkeun. Tah eta nu panggeulana lahir ka dunya teh aya teh nu susirian teh. Ayanya kagak ceurik. Jadi begitu ka dunya teh langsung ceurik gitu. Aya nu ini. Maksudnya jadi langsung ceurik. Jadi jelema teh dibersatukeun ku Allah sadunya teh ternyata dina bahasa ceurik. Ternyata ketika lahir
Tah kadieuna mah rupa-rupa nginumna bahasa Inggris ya jadi bahasa Inggris kadieuna mah. Nginumna urang Sunda meureun jeung bapana jadi bahasa Sunda. Tah baheula mah sabahasa nyaeta ceurik. Artinya tah kulantaran karek eta bisa hiji-hijina karek kabisa teh karek eta nyaeta ayeuna naon teh ceurik teh tuluy. Itu hayang nyusu ceurik ateur tuur ceurik ero nyocok ceurik teh terus. Tah geus kitu kakara dibere seuri diajarkeun ku Allah teh seuri. Ya rek teh budak teh ngagigik seuri gitu nya. Tah kitu ningali indungna mah seuri, ningali bapana ceurik gitu tah. Pacan bau. Bisa bajarkeun dikasieun bapana henteu kate nya. Can bau gitu. Kadienakeun digabean ku indungna gitu kan. Jadi kena ka abdina ka lanceukna ka dieuna geus rada gede ka tetanggana. Artinya eta teh sejumlah bacaan-bacaan secara alami nuri hidayatul ilham ku Allah dituduhkeun secara ilhami ku Allah tanpa pembelajaran. Nah, maka Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbuka akram alladzi 'allama bil qalam. Oke disambung deui ku surat muka 2 ya surat Al-Qalam. Tah jadi lamun urang mengenal nulis teh iba minimal lah geus umur sekitar 4 tahun ka dieu sok sanajan can bener nulisna. Bener nama ibaratna teh geus bisa asup TK tawa kelas 1 SD rata-rata. Bisa ta nulis di dinya gitu padahal mah anu leuwih canggih ti Allah mah nyaeta menulis kemudian menyimpan di dalam otak manusia disebutkan memori. Dina memori otak manusia tadi simpen di dinya. Sehingga naon dikena kumanehanana teh terus disimpen. Ya eta ngaran-ngaran sesuai dengan sunnah Nabi pertama Nabi Adam wa 'allama Adama asma. Tah Nabi Adam diajarkeun ngaran-ngaran teh geus ngajunggiring jangkung badak Nabi Adam pandijieuna tina taneuh langsung. Tari urang manu tadi teh memori jeung tulisan-tulisan disimpen ku Allah dina memori teh anu ayeuna mah meureun direalisasikeun urang nulis ngaran-ngaran jelema sipulan gitu. Jadi ngaran memori HP, ngaran nomor HP gitu. Tadi simpen teh kan eta teh dina memori di dieu. Sehingga begitu eta teh jadi kapanggih deui gitu. Tah begitu juga urang dina memori nu disimpen dina otak urang kudu bersyukur sok sanajan ku kasat mata teu katingali tapi urang bisa nyerian sarta awet nepikeun ka ayeuna teu pernah leungit. Oh, lamun leungit cilaka teh. Lamun HP mah pada istilah error terus kahapus. Nah, lamun eta kabeh jelema dihapus memori eta kabayang pan jelema jadi darelo kabeh beureunya dagarah pan otakna. Kadang-kadang batu disebut mutiara gitu kan. Gitu. Heuda teh hideung teh pan teu puguh ieu subhanallah dengan penjagaan Allah tanpa intervensi indungna, tanpa pipilueun bapana, tanpa dipengaruhan ku sasaha awet nepikeun ka kolot ayeuna nya. Sehingga teu pahili mana coklat nu biji tina permenan es krim yang mana dikotok nu biji tina olah hayam. Teu pahili dina nyolek teh. Kitu nya. Tah sabab eta memorina coba lamun ku Allah dipahilikeun wah cilaka. Jelema bisa wareureuh nya. Nah itu. Tah tos aya bekal tutulisan memori-memori dina diri. Nah, begitu bae ku Allah kakara dituntut sina jadi jelema anu mendekatkan diri kepada Allah kumil lail warotilil Qur'ana
tartila sina maca Quran sina ibadah hari tama can aya salat 5 waktu nya ibadah teh nyata salat tahajud hari tama salat penting kemudian terus aya salat 5 waktu eta jadi salat sunat muakkad dapat tadina pan fardu tatos kitu terus henteu dirina hungkul nu sina deukeut ka Allah teh kudu diajakan jelema nu sekitar didakwahan mata kaya surat Al-Mudatsir kum panggil warobbaka bakat nah sebab jelema mah di mana engke geus balek jeung geus ngarasa ini urang teh kasep cek lalaki ini urang teh geulis cek awewe ini urang teh jangkung hade kieu pas di sekolah juara wae pinter kieu datang aja teh teh kegelapan nu ngadatangan bayang-bayang hirup nu ngadatangan gitu sehingga jadi poe kana hate nah disebutkeun ku gede mata surat kaopat teh nyaeta warobbaka diingetan supados menghilangkan ketakaburan atau potensi nu pitakabureun teh sabalikna supados bernilai dipake takbir ka Allah dipake ngagungkeun Allah. Terus jelema teh dibawa diajakan anak ka mana atuh? Kitu nya. Diajak naon? Tah dibere ku Allah kemudian surat anu kalima. Nyaeta surat Al-Fatihah. Jadi kapanggih aya nama si goreng surat Al-Fatihah anu di awal Quran setiap cetakan teh eta teh diturunkeun nama K5 diturunkeun nama secara tartib nuju mah kalima tah ieu mah sigana ngabahas Fatihah mah kumargi indungna kitab bakal rada panjang gitu nya bakal rada panjang ancana bakal rada panjang aya sababaraha episode gitu mun dina film mah nya aya sababaraha jilid mun dina kitab mah. Nah oleh karena itu termasuk orang apa Quran rata-rata nu panggeulana apa teh surat Al-Fatihah pasti gitu nya tangan geus gede kade kudu diaplikan sebab biasana ari keur diajar ieu mah keleutik ceuk disebutna ge pabalung kuping sing kuring wae baheula ngapalkeun pupujian jeung sajabana tah ketika di review deui nu inget keneh ayeuna geus gede teh ieu teh geuning salah kan seueur nu kitu teh contoh kasus ya sholawat tasbih kitu nya kapungkur mah keur leutik ieu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslih li dolimin bidolimin kitu baheula mah kita pakuran geus segere ieu maksud di sholawat teh kitu nya teu kaharti gitu baheula mah tah geus rada kadeunakeun oh lain wa aslih li gini kitu nya tapi waas li Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili bidzalimin wa akhrijna min bainihim sata baheula mah kieu kadengeun leutik teh wa arijna min baini min sahih tah eta teh loba kasus nu siga kitu teh sok karata pakuran deui beuting sholawat urang can bener jeung teksna gitu nya sabab tadi teh tadina disebutna babalung kuping cik Sunda mah tah padahal eta teh sholawat teh kapungkurkeun wujudna naon namanya teh rame gitu di dunia ieu teh khususnya di Indonesia. Hebat teh sholawat. Ya Allah, juga masihan rahmat ka Rasulullah wa asgil sing sararibu kami abdi saha dolimin ke bidolimin deui sepupna teh. Jadi sina para saya anu dolim jeung dolim. Sina parebut hakaneun, parebut jabatan, gitu nya. Silih carekan abdi mah wa ahrizni min bainihim salimin
kaluarkeun abdi mah tina konflik eta, tina pasea eta. Abdi mah hayang jongjon we ibadah, hayang jongjon we takwa ka Allah. Nah kitu artina teh. Nya. Jadi eta teh naon disebut teh halus nya. Hebat ulama kabubur mata. Yang sholawat eta itu contohna tanu mawi termasuk anu pokok Al-Fatihah oge bisi baheula maca Al-Fatihah rada babalung kuping nya geuning cenah mang baheula mah aya bejana cenah bismillahirrahmanirrahim gitu nya maksudna mah ni rahim mun kadengena ni rahim tapi eta teh cenah hebat hasilna teh eta mah lain masalah lapar tapi masalah kebersihan jiwa ya. Kebersihan jiwa hartosna can ayat urat-urat dina awak dina ruhiyah anu putus can kahalangan ku dosa dan sebagainya sehingga sok sanajan laparna salah tapi maunatna hebat. Nah, oleh karena itu sekali deui mungkin surat kalimah ieu bahasana rada panjang. Pertama nu dek dibahas teh tentang ngaran. Gitu nya. Kemudian engke tentang riwayat eta nabi bacaan. Kemudian tentang garis ageng beusina eta Fatihah. Kemudian secara detail nanti kan kita didinya bakal kabahas sholat, bakal kabahas alam gaib nu panggeulana gitu nya kan. Siratal mustaqim, siratal ladzina maliki yaumiddin. Terus ketika bakal kabahas sejarah didinya teh maghrub antara aladina jalma-jalma nu negara nikmat, jelema-jelema nu dibenci kan eta teh jelema tang teh saha eta jelema nu tilu golongan teh kitu nya. Oke, contoh-contoh detail di payuna bakal dicaritakeun. Maki ceuk tadi teh Al-Qur'an teh Al-Fatihah teh nyaeta indungna kita. Nah, pertama ku Allah teh surat ya nya nu ngaran surat teh teu sanami saresna mah. Anu diangge nami-nami surat dina Al-Qur'an anu 30 juz terus nambah jadi 114 surat eta teh hanya nami nu paling masyhur. Tamu deh Al-Fatihah ya kahiji nu urang apa surat Al-Fatihah teh dinamian Al-Fatihah. Al-Fatihah teh tina Fatahah. Gitu. Terus ari Fatahah teh naon terusna teh? Muka, berarti Al-Fatihah teh anu mukakeun. Nah, berarti pembukaan mun dina buku mah kita disebut Al-Fatihah. Jadi pembukaan. Nah, sementara pembukaan teh cek teori tulisan gitu nya, cek sastra kudu mewakili naon anu bade dibahas di hareup pembukaan teh. Ulah salah kada hidup pembukaan. Jadi ieu teh forum serah terima gitu nya. Ngobrol ke sejen. Nah, nya para ibu, para bapak sadayana, selamat hari raya Idul Fitri. Nah, sengaja ieu mah keur nikahan. Gitu. Oh, ngomong sengaja pada jam 9 mulu da ieu nama. Nah, kulantaran cerdas, wios kami tahun payun ti ayeuna we. Cerdas gitu nya. Teu nemongkeun kesalahan. Nah, gitu. Jadi eta teh bakal dikemas di surat Al-Fatihah teh teh bakal jadi eusi da pembukaan. Eusi nu dicaritakeun ke di hareup. Ya. Tangke bahasa eta mah. Nah, ini mereka bahas nami. Jadi teu Al-Fatihah unggul namina ternyata ayat cek ulama wa dzakara ba'duhum laha bid'atu wa isruna isman. Di Al-Fatihah teh aya 23 leuwih surah ngaran. Jadi boga ngaran teh 23 langkung ceuk sakali. Sanajan dia tadi caritakeun sadayana nya da bisi kami teh. Dina kitab Burhan fi Ulumil Quran.
Kahiji anu tersebut dari hadis-hadis sahih kahiji disebutna umum kitab indungna kitab maksana indungna tidak seluruh kitab. Jadi Allah menurunkan kitab kadunya dari mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad terakhir seueurna teh 104 kitab. Ya, 104 dibagi beberapa periode 30 cek seperti riwayat ya untuk Nabi Sis putra bungsu Nabi Adam, kemudian dipakai ku Nabi Idris, dipakai ku Nabi Hud, dipakai ku Nabi Soleh, dipakai ku golongan ulul azmi nama nyaeta Nabi Nuh. Tah tos Nabi Nuh terus jami terjadi generasi kan aya di riset di ulang. Jadi saprak banjir sadunya harita jelema teh di ieu deui ku Allah teh dibarukeun deui gitu pan seueur nu kakerem dibarukeun kemudian tidinya muncul tinu 25 mah Nabi Hud, Nabi Soleh. Tah berikutna kakara di pasihan perubahan zaman Nabi Ibrahim 60 suku. Lumayan lami eta dugikeun ka Nabi Suhaib, Nabi Musa. Tah Nabi Musa mah 10 suhub sebagai transisi Nabi Musanya perbedaan antara umat tu baheula jeung nu ayeuna aya berupa suhub oge 10. Kemudian aya Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Eta 104 teh. 10 Nabi Musa, 60 Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh dan sapara kancana nyaeta 30 jadi 100. Tambah we 4 kitab. Tah Al-Fatihah teh indungna seluruh kitab itu. Artinya lamun hayang apa naon eusina kitab nu baheula, tah eta teh mah kaluar tina eusiring surat Al-Fatihah. Mata baca pisan urang sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipasihan nyaeta kitab atanapi surat Al-Fatihah. Tapi orang kadang-kadang teu ngarasa jero gitu. Naon margina nyaeta pada apa ti leutik. Pan biasana urang malah kadang-kadang nganggap kena jang-jawokan anu anyar papanggih daripada Al-Fatihah mah gitu nya. Padahal eta teh sebuah mukjizat nu dipasihkeun ku Allah ka Nabi Muhammad jeung ka umatna sehingga maknana ge menjadi dahsyat. Dan ngaranna ge umul kitab. Ya, kayak bakal dibahas naon sabab pengeran umum kita bakal kabahas secara detail. Nu kadua, lebih khusus teh disebutna ummul Qur'an. Ini supaya lamun Imam Hadorot dibarakati ummul Qur'an Al-Fatihah kayak gitu dah. Tah teh ummul Qur'an mah lebih spesifiknya tah indungna Qur'an. 100 tilu kitab teh disimpulkeun sadayana eusina sarua, visi misi nama sarua 104 teh disimpulkeun kabeh dina Qur'an. Utak nyaritakeun masa lalu yang terjadi sekarang dan masa yang akan datang. Jadi ramalan atanapi prediksi masa depan anu yakin benerna nya Al-Qur'an. Ade keluar tidinya. Kemudian Al-Qur'an teh disimpulkeun indungna teh nyaeta Al-Fatihah. Maka dina salat lamun surat nu sejen mah bisa gonta-ganti kitu nya. Kecuali beberapa orang anggar we cenah kuliah jeung kumpulna cenah jang pada eta cenah mah nu apalna kan bae atuh rek kitu mah. Nya ngan dina secara hukum bisa gonta-ganti kitu nya. Bisa gonta-ganti. Bisa aneh gitu. Mata kudu ladang ilmu. Teh model taraweh. Taraweh teh kan sakumaha naon? Rakaat kahiji naon? Al-Hakumut gitu. Teh eta teh meh babari pan 20 rakaat teh pas gitu hitunganna teh. Bisi engke di tempat nu sejen. Henteu kitu atuh kudu aneh. Standar salat mah nu paling pokok mah aya surat Al-Fatihah. Sok salat mayit ruku mah teu aya jeung sujud.
senajan kami toha oge itunya atau napi kasih yang tidak kesampaian. Orang geus karek bobogohan kaburu maot kulantaran kubapatnya nepikeun ka sujud dina nyelatkeun mayit oge aja buat sujud tengah ge cenah kan geus ketang da kabogoh eta mah teu bisa kitu nya. Tah jadi dina salat mayit aya rukun aya sujud tapi Al-Fatihah mah aya. Nah artina ketika orang macakeun surat Al-Fatihah sama dengan nyaritakeun carita hirup nu geus nu eueur jeung nu bakal. Sehingga kudu jadi mental jeung ideologi nu aya dina diri. Tah eta judulna supaya suke urang makatoskeun kana bahasan berikutnya di surat Al-Fatihah sabab di dinya bakal kabahas. Itunya secara detail tadi. Tah eta disebutkeun umum Quran. Kemudian wasabata fi sahihain. Kitunya aya oge disebut sab'ul masani. Sab'un teh 7, masani teh 2. Jadi 7 ayat yang terbagi 2 bagian. Tangke secara garis ageng bakal dibahas. Mana nu 7 ayat teh tadi dieu ikhtilaf. Ayat 7 ayat mah sepakat sadayana ulama ngan mana wae ayat di dieu ikhtilaf. Upami mazhab Imam Syafi'i maka bismillahirrahmanirrahim termasuk ayat. Sehingga bismillahirrahmanirrahim ayat 1 ta eta teh. Kemudian kakara alhamdulillahirabbil alamin dan seterusnya. Ngan dina an'amta alaihim daya ayat. Upami cek pendapat nu kadua bismillahirrahmanirrahim lain ayat. Ngan sunat dibacana. Tah ngan ayat anu hiji deui atuh di mana? Tadina an'amta alaihim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim tadi dina ayat. Mata ku ulama dicirian gini sok aya gambar angka 5. Jadi lamun dina Quran aya gambar angka 5 tah eta teh ceuk periwayat nu sejen di dinya ayat. Saresna Al-Fatihah unggul seueur di nu sejen oge terutama dari cetakan-cetakan baheula. Kamu cetakan-cetakan anu background Wahabi mah tata letakna wae geus robah kade eta teh tata letak dina Quran teh eta teh aya makna filosofi dina Quran baheula mah. Lainna mah kan teu bubu. Nya aya makna filosofi sehingga lamun neangan ayat surat jeung sajabanna teh aya rumusna. Aya rumusna gitu. Da tata letakna diatur sedemikian rupa sabab lain dek nyeun surat cinta. Jeung lain ngarang fiksi, lain ngarang kopilho ieu mah. Lain dek nyeun buku Wiro Sableng kitu nya. Anu ya jelas nu penting mah ramen teu kitu, tapi ieu dek nyaritakeun dasar hukum hirup dunya akhirat. Sehingga tambah demi tata letak ngaran surat, nomor surat, peletakan gitunya nya maksudna peletakan ayat-ayat dan sebagainya begitu diatur. Lagi kita balong udah di itu samarangan. Termasuk nulis kudu disambungkeun jeung dieu beda lamun urang nulis Arab ditalar oge imla bisa wae eta mungkin. Contohna inna rahmata rabbik cenderung lamun urang nulis rahmat sok tamarbu to pasti lamun dina imla mah imla teh dikte lamun nulis rahmata rabbik pasti ku tamarbu to. Tah sing inget dina Quran mah aya kecap rahmat tapi teu make tamarbu to. Makana tamat Tuhan anu diwadahan kitu tah. Ye tanah teh nulis ta eta teh tauqifi jeung aya makna di dalamna. Nah gitunya secara garis ageng disebut 7 ayat sabun. Kemudian naon masani dibagi 2 bagian gitu. Kahiji aqidatun wa syariatun, cina aqidah syariah. Nu di dalamna aya penjelasan tentang bagaimana mengenakan kalam jeung mana syariah. Tah dina rukun Islamna nyaeta syahadat jeung salat.
Tah eta kan kabeh jelema bisa, beda jeung zakat. Mungkin jelema teu bisa zakat kabeh tapi teu doraka ada teu mampu. Mungkin jelema bulan Ramadan kemarin teu puasa. Bisa haram pan puasana, contohna jalma nu head jeung pas bade lebat Ramadan pas lahiran, awalana teh apa? Oh, ngeureun sabulan campleng ka teu puasa, haram puasana oge. Gitu, sebagai keadilan Allah supaya seur emam ngumpul-ngumpul cai susu gitu kan berbudak. Artinya aya jelema anu sanajan bulan Ramadan hadir tapi teu puasa. Teu doraka deui bahkan namun dipaksakeun puasa teh teu meunang. Nah, beda gitu. Aya haji. Nu haji mah naon manis tatoan. Ilai sabila lamun imkan initna sok sanajan boga duit teh imkan init mah teu bisa. Contoh ibaratnya teh kapana mogok ibaratnya teh nya kapana mogok cenah tawa aya kapal mangan saep bensinna bahan bahan minyak bumina atau saep atanapi mun ka laut teu bisa ngalewati kulantaran aya bahaya padahal boga duit mah tah eta kan jadi cupar teu ieu teu katuntut jaga di yaumul jaza wa hisab lantaran istitoah teh lain sakadar boga duit gitu nya tapi situasi kondisi jeung sajabana sangat menunjang keur iditna tah eta disebut naon tadi teh sabuun masan dan itu dimuat ku Allah dina salah satu kehebatan umat Nabi Muhammad teh dibere sabuun bina masan. Wapi riwayat ibadihim di dasar paling riwayat mah cenah dicarioskeun disebut masani teh kulantaran eusina pangalem kalau tina sana. Jadi aya pujian-pujian ka Allah Subhanahu wa taala. Eta sebutna namina naon? Sabuun mina masani. Kemudian aya ngaran surat Al-Fatihah teh Al-Wafiyah. Tina wafa yapi nyumponan. Jadi disebutkan Al-Wafiyah teh nya eta karena mencukupi menyumponan. Ya. Jadi di mana jelema surat Al-Fatihah teh di dalamnya sudah mengandung segala sesuatu nu aya. Dina sapangeuseuning ieu alam contoh alhamdulillahi rabbil alamin sadaya puji kagungan Allah nu tos ngatur ieu alam maka di dinya disimpulkeun seluruh untuk tangaulang tangga nu aya aturan jeung peraturan baik nu geus kapanggih ku jelema jeung nu can kapanggih ku jelema di ieu alam semesta tah eta teh disebutna rububiyah Allah. Lain menang pamanggih sia si B eta teh disebutna Rabbil Alamin. Hatesan kawungku sadayana di mana eta dilanggar silakan. Itu contoh ya aturan Allah di alam nu geus dipatenkeun ku Allah. Dipastikeun ku Allah. Lamun benda keras diadu jeung benda lembek, eleh benda lembek. Mun leungeun dipake nonyok besi atawa batu, maka nu eleh leungeun. Sabab tingkat kepadatan leungeun leuwih rendah tibatan batu atau besi komo ya. Pilih pada dicobian enggak terpercanten mah. Cobi ta tonyok teh teh. Naon nu bocor? Panana. Tapi lamun leungeun dipake nonyok tahu, gitu atau nonyok bujur bojo, gitu nya. Eta tarik teuing atuh karunya tarik teuing mah jarete. Maka eta mah bakal eleh tahu. Sabab tingkat kepadanan tahu leuwih rendah teh eta disebutkeun teh aturan. Gitu nya. Kapan dicaritakeun mah jadi sabukueun teh. Mau dicaritakeun mah gaya siga kumaha gitu kan gaya nonyok kekuatanna sabaraha Newton kan jadi sabuku tadi itu tina satu kasus
tah mata kudu bersyukur, mata dimimitian ku alhamdulillah, tah kudu bersyukur. Naon nu dipake poe ayeuna serba mudah, serba babari, kitu nya. Tuang kari nyolokeun kitu nya, kaharep mungkin aya nu nguhuapan oge robot gitu. Robot teh sup eta beas kadinya ujug-ujug nguhuapan ka urang teh meureun kitu kaharep bisa kitu. Tah robot asupkeun beas, si robot teh hidung nyokot cai sorangan, diatur sorangan, jauh mulak ke dina sirah. Terus gitu torojo eta tina ieu nanti tina leungeunna teh biji sangu gitu. Dihuapkeun ka urang mungkin bisa gitu. Ya robot tukang nyangu. Nah seperti itu, eta teh kemudahan-kemudahan dibikeun ku Allah teh ladang jelema mangihan sebagian kecil mobil lamin aturan Allah di alam dunia ieu. Nya masyaallah. Bae tawe bubuahan panu ketika urang urang panduka generasi ka sabaraha juta nya gitu. Da kabeh oge nu dipelak poe ieu ku patani dibudidayakeun tangka cawa jeung sajabana kada lain dipipir ieu mah asalna mah. Jeruk lain dipipir ieu mah asalna eta teh di tengah leuweung. Ka Nabi Adam teh tah ieu dahareun, tah ieu lain, ieu mah racun, ieu mah keur obat. Ieu mah bisa didahar sote lamun didahar heula ku binatang nu sejen engke tah dagingna dicopot ku urang dipencit kudu make proses heula. Kapan dina kituna mah urang teh memang sangu ada dahar mah leres teu. Tapi sing inget kana jukut teh urang teh beuki. Teh tadi aku kumaha ya resep kana daging sapi jeung daging domba. Daging domba jeung sapi teh dahar teh naon? Jukut terus diproses jadi daging. Nah, karena secara tidak langsung manusia pernah ngalaman dahar jukut. Terus bubu wae jukut itu bisa didahar ku jelema madinya. Kelas jukut-jukutan loba seperti rumput lah. Laut bisa dijieun gorengan, kekes gitu deh. Digoreng, diawetkeun, bisa langsung didahar, bisa dijieun ieu teh minuman gitu. Komo geus diolah mah. Jadi jelly dan sebagainya subhanallah. Eta teh sing inget kabeh oge di alam semesta aturan Allah. Tak itu contohna. Mata disebutkeun nanti teh al kafiyah anu nyukupan. Apa teh? Awafiyah anu nyumponan. Kemudian aya ngaranna al kafiyah. Tah kafiyah mah anu nyukupan. Entah surat Al-Fatihah mah cek paribasa Sunda mah mun dina obat mah obat sagala rupa gitu nya. Dimiti obat fisik nepikeun ka obat batin aya dina surat Al-Fatihah. Tinggal nanti bagaimana ngolah dina satu poin kemudian ke bakal tuluy dipayun terus dicontohkeun. Urang ibarat teh resep nyieun bala-bala. Tah satu bahan da contohna teh engkol. Kitu nya. Satu bahan tah engkol, tah tina engkol eta teh bisa sababaraha papanggihan deui. Timimiti init meuli ka warung di jalan papanggih jeung asih bae. Kan tujuanna mah meser engkol, tapi di jalan papanggih jeung beberapa ilmu nu sejen. Atana pijik teh ka warung terus kadang-kadang beli engkol nama da aya nu leuwih kabita eta contoh teh nu sejen mah terus jeung bala-bala tuh hartosna keukeuh pan tadi mereka beli engkol tapi dengan sabab beli engkol papanggih jeung buah nu sejen. Nah gitu contohna teh eta teh tapakurankeun ya sebagai penguat karena keimanan ka Gusti Allah tamata tong bosen kemudian tong ngarasa leutik ya. Jadi begitu dalamnya surat Al-Fatihah. Sing yakin kalau subhanahu wa ta'ala ya, bisi urang boga penyakit atanapi naon ngaranna teh karep tawasul kana surat Al
Fatihah geuning eta teh jadi perwakilan dina seluruh kita jeung perwakilan dina seluruh Al-Qur'an gitu nya. Nah, seperti itu mata disebut Al-Kafiyah, surat anu nyukupan. Nah, mudah-mudahan ya urang sadayana nu sakali deui apa dileutik tinggal urang kumaha carana ngapitan sehingga leres-leres ieu Al-Fatihah teh sajagi dibagi dipake salat kemudian kurang diperdalam deui. Diperdalam sehingga cek Sunda mah jadi sakulit sadaging dan kemudian menjadi energi yang sangat dahsyat. Nah, eta episode ayeuna nya pertemuan ayeuna mitemian urang surat Al-Fatihah karek mengenal nama-nama Al-Fatihah. Oke, urang sasarangan secara detail bahas. Mungkin ada sabaraha pertemuan.